Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladziina laisa lahum fil akhirati illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Hud 15-16. Para hadirin hadirat Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah kita bisa bertemu kembali meneruskan kajian mengkaji ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Kumaha darama Bapak Ibu sadayana anu damang sing salawasna didamangkeun ku Allah. Jadi aya anu nuju teu damang sing enggal disehatkeun sabihara-sabihari deui. Jadi aya nu ngarandapan musibah, mudah-mudahan sing janten pahala tina musibahna sareng kenging gentos anu langkung sae. Sebelum ke makalah ada mukadimah dulu Bapak Ibu begini. Kita mengadakan kajian keilmuan. Kita adakan madrasah, majelis taklim, ada pesantren, ada rumah tahfidz sekarang. Nah itu yang seperti itu tidak akan menghilangkan orang buruk di muka bumi. Kita terus mengadakan belajar ke masjid, ke madrasah, ke pesantren. Ya, lakukan amar ma'ruf nahi munkar, itu tidak akan menghilangkan orang buruk di muka bumi. Ya. Kita belajar untuk menguatkan diri kita. Dan agar orang jahat, orang buruk tidak mendekati kita. Dan di saat ada yang buruk mendekati kita, kita kuat karena iman kita kuat. Sama seperti kita punya tanaman, kita rawat dengan baik tanaman itu, dipupuk, disemprot pakai anti hama. Itu kan bukan mau menghilangkan hama tanaman, bukan mau menghabiskan warang, bukan. Sebaik apapun Bapak Ibu mengurus tanaman, hama mah tetap ada, warang tetap ada. Nah kita rawat supaya si hama itu menjauh. Di saat ada yang mendekat, kuat daya antibodina tanaman itu. Ya, setiap Allah menumbuhkan satu tanaman, Allah sudah siapkan hamanya. Nah, begitu juga seperti kesehatan, kita makan makanan dengan baik. Ya, yang bernutrisi, yang bergizi, bervitamin, istirahat yang cukup, olahraga yang cukup, itu kan tidak akan menghilangkan penyakit di muka bumi. Ya, virus akan tetap ada, kuman akan tetap ada. Kita makan yang baik, olahraga teratur, istirahat yang cukup, ya, supaya penyakit-penyakit itu menjauh. Di saat mendekat tidak mempengaruhi karena kuat. Sama seperti kita jaga rumah dengan baik. Setiap orang yang punya rumah dijaga rumahnya, kendaraannya, uangnya, hartanya. Itu kan tidak akan menghilangkan maling di muka bumi. Ya, maling akan tetap ada. Ngan maling kanu apik mah da horea malingna. Harese neangan we nu gampang. Ya, di saat mendekat pun susah. Sok Pak, aya motor harganya 100 juta, mahal. Tapi di dalam rumah parkirnya digembok, diteralis, aya CCTV, can alarm, can anjing halder genep. Nu ngajagana teh satpam we tilu. Nu hiji deui motor teh sisi jalan, hargana 3 juta, ngan kuncina ngagantung. Teu aya nu ngajaga, ngaliwat we bangsa. Nu di bangsa nu mana? Nu gampil we bangsa. Nu gampil. Begitu.
Pak, kira-kira bandar narkoba wantuneun teu nawisan ka abi narkoba? Pak Ustaz, bade ganja. Iya, nyobaan aya begitu lumayan Ustaz sekali sedotnya ganja kelai begitu. Kira-kira kesal mau apa? Mau bakal ngajauh di mananya ketan ya mau nawisan. Tapi lamun abi dan dosana Pak, mun abi ya abi Ustaz, tapi dan dosana teh buuk jiga pangrea warna beureum koneng hejo. Anting segede-gede nyiru di dieu. Make jaket tatambalan, jaket kulit, rantai panitik aya 600. Make sepatu jengkel, calana jin anu belel ya, saraweh. Ulin peuting begitu. Aya bandar narkoba ditawaran mah. Tahu gitu. Bu, ada perempuan seksi seksi namanya buburaholan gitu. Ya, ulin nanti peuting keluar nanti. Wantun mau ngajak ibu nu dangdosan gitu. Bu, urang ngiring ibu. Ulin peuting. Kan saya mau. Ya, bakal ngajak ulin kumaha nya nu kitu deui. Sok, jadi kita ngaji, kita ke masjid bukan mau menghilangkan orang buruk, tapi orang buruk tidak akan mendekati kita. Di saat mendekati dia mau ngaganggu. Ya. Jadi kalau ada orang Islam ngaku Islam tapi tara ka masjid, tara salat acan, komo nepikeun ka nyepeng maca Quran jauh di Islam. Orang begitu mudah disesatkan orang. Ya. Lamun PKI menguasai, mudah di PKI-kan yang begitu. Kalau ateis menguasai, mudah di ateiskan. Sok ayeuna orang kanu makalah ini nyambung dengan pembahasan edisi yang lalu. Masih emut sebulan yang lalu saya bahas apa Bapak Ibu? Sok judulna ini. Ayeuna terang teh. Judulna apa Bu judulna? Sok kenging hadiah ti malaikat tadi ya. Amalan-amalan di usia senja. Larasnya katanya. Nah, tak nyambung itu ka dieu pembahasan teh nyambung. Ya, jadi nyambung ka dieu ulah dugi ka usia semakin tua tapi dina pikiranna teh hayang nambah jumlah rekening. Hayang nambah kartu debit we. Geus aya opat eta ge tara dipake nyieun deui kartu debit. Muka deui rekening bank. Ya, imah teh geus opat-opat teu dicicingan kabeh. Aya nu nawaran dibeli deui. Pom bensin ge satilu-tilu geus tara di lauk 20.000, aya nu ngajual dibeli deui. Balong teh aya 8 di Tasik teh. Balong gurame, lauk emas, patin, bawal, lele. Meuli deui di Subang genep balong. Ya, lamun jami saur Nabi kitu dina pikiranna tah saur Rasulullah ieu judulna hadis Nabi. Al-muksiruna humul mukilun. Orang-orang yang di dunia koboges bau taneuh tapi dina pikiranna teh kitu we ngagugunuk harta, di akhirat pasti melarat. Dia pasti akan celaka. Ya, pasti akan celaka. Kecuali di handap ayat. Nah, tinggal ayatan. Ya. Ini fikih saya dulu ya. Tapi sebetulnya ada keterangan dari sahabat Nabi. Kalau orang mengejar dunia saja, dunia yang dikejar belum tentu didapat, tapi dosa mah sudah pasti. Lamun jalmi haget pisan karena urusan dunia, wah, orang yang dunia yang dikejar belum tentu didapat. Ya. Tapi kalau dia meninggal dalam urusan begitu, dunia belum tentu didapat, neraka mah geus nungguan. So, orang yang dagang, yang dagangnya menghalalkan segala cara. Orang yang aktif di politik praktis, yang terus mengejar sagala dipigawe saking ku hayang kapake ku dirinya. Pokona mah urang sukses, diudag, nu diudag teh cantang teu beunang, deletuk banget.
jahanam kan ya. Bukan tidak boleh kaya, bukan. Tapi jangan menghalalkan segala cara. Bukan tidak boleh jadi pejabat, tapi jangan menghalalkan segala cara. Pikir yang salah ya. Ya, lamun hirup jujur teuing, moal beunghar teh pikir kulehe. Lagedu. Pikir lagedu eta. Jujur-jujur teuing mah moal loba bati atuh. Ya. Sama orang yang menghalalkan segala cara tidak semua mendapat cita-citanya. Kieu Pak. Ari nu kampanye bari jadi anggota dewan, anggota DPR, kan banyak anu beak-beakan, halalkan segala cara. Apa semuanya mendapat tidak? Enggak. Ya, nu nipu, nu culas, tidak semua sukses. Begitu juga banyak orang yang jujur, nu soleh, apik, waktuna beunghar mah beunghar. Ya. Perlu Bapak Ibu ketahui, tak ada satu ayat hadis pun yang menyuruh kita kaya, itu tidak ada. Begitu juga tak satu ayat dan hadis pun yang melarang kita miskin, tidak ada. Mengapa? Karena semata-mata kaya bukan kemuliaan. Begitu juga semata-mata miskin bukan kehinaan. Ya. Yang ada perintah mah bersyukur, lamun ditakdirkeun beunghar bersyukur, babagi. Ya. Babagi, lamun ditakdirkeun miskin sing sabar, tetap sing soleh. Ya. Sok anu beunghar manfaatkan kekayaan dalam kesolehan, yang miskin bersabar. Da eta teh skenario ilahi. Ya, kepa aya pembahasannya tapi sanes di naonnya mun bahasa simkuring mah. Jadi aya jalmi anu beunghar teh teu kabeungetan ku jelema eta mah beunghar. Teu kabeungetan. Ya, jika abi lah itu abi mah teu kabeungetan beunghar. Ya, ada keterangan. Jadi di antara kanyaah Allah ka hiji jalmi ngahaja difakirkeun, mun maneh beunghar sombong. Ya, kalau kamu kaya sekali pasti moal salat moal. Kalau kamu kaya sekali moal ka masjid. Saha eta teh urang? Dalam urang beunghar pisan moal aya di Al-Hujurat moal. Sok mun Bapak jadi menteri, ngawas deui keneh moal apa? Tuh jadi teh moal. Untung terjadi menteri Pak. Sok tinggal ayatnya. Man kana yuridul hayata dunia, siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, perhiasannya teh bisa emas, cincin, berlian, bisa jabatan, ketenaran, popularitas. Ya, siapa yang menghendaki, kita we hirup di dunia teh, ya, menghendaki kehidupan dunia jeung perhiasannya. Nu kapikir teh tenar, ya, terkenal, beunghar, elegan, gagah kitu we lah nu kapikir teh eta. Terus eta, tuh tinggal ku Allah. Ya, saur Allah, nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Niscaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka di dunia tidak akan dirugikan. Sok, nu hayang sukses dunia, udah dunia hukul, halalkan segala cara, cul akhirat beunang. Ya, nu hayang menang sukses di dunia, yang dicita-citakan, yang diharapkan ingin didapat, bisa. Cul akhirat. Ya, tong percaya aya surga neraka, entong mikiran halal haram. Jangan berpikir ini boleh, tidak, udah dunia. Saur Allah, kami akan sempurnakan amal mereka. Moal dikurangan beunang. Bilih bade. Sok, Bapak Ibu, kaputra-putri Ibu, sok sahawe ngadagukeun ingin sukses di dunia sagala beunang, sok udah. Ya, hayang jadi naon udah, ngan tong mikir halal haram. Ya, tong mikir itu menang teu pokona mah beunang kumaha we carana. Ku Allah bakal diijabah.
Ngata tinggal ieu tah nu teu geunah nanti ieu. Laisalahum fil akhirati ilana. Itulah orang-orang yang tidak memperoleh di akhirat kecuali neraka. Bagaimana? Dunia yang didapat belum tentu ternikmati, neraka mah tos pasti. Sok bapak gaduh rumah makan 10 kadahar kabeh dahar ini. Najan bapak gaduh 10 anger we dahar mah sahuap teu sasenok aduk. Walaupun bapak punya gaduh eta teh naon cai nyusu kaluarna ge sadreum anger we nginum saragot teu sagalon. Ya. Walaupun bapak ibu punya dealer aya 20 diukna mobil teu ngajegang anger we sakor sih. Walaupun rumah bapak ya 1000 meter persegi anger we sakasur sare. Teu disarean kabeh. Bedakan Pak, ada rezeki, ada milik, bedakan. Milik itu belum tentu rezeki, tapi rezeki mah pasti milik. Milik macam tentu jadi rezeki. Saur Nabi, rezeki manusia mah hanya 3. Apa itu? Nu dituang yang dimakan sampai habis. Ya, ibu nuang sangu. Ya, ibu masak sangu saboboko, saep sadayana. Henteu, sapiring 2 piring saja. Tah rezeki mah nu katuang. Ya, urang geus bala-bala 10 berak jeung babaturan nu kadahar 3 hiji kadang-kadang loba teuing minyak hiji we eta gede peureut heula. Ya, tah eta rezeki mah. Waduh jambu lebeut yo alaan katuang sadayana. Sabaraha hiji nu katuang bagi-bagi tetangga. Hiji tah nu katuang cek Nabi, nu kadua yang terpakai sampai usang. Nah, pakaian kita ini rezeki terpakai. Geus belel pisan, geus loba tumila dianggengene. Tah kopeah bapak, kaca soca ibu, kerudung ibu, handphone, tas, rumah kita yang dipakai sudah usang, sudah. Eta rezeki. Ya, nu katilu kata Nabi yang engkau sedekahkan. Ya, disedekahkan ke anak istri mun bapak mah, disedekahkan ke tetangga untuk masjid, untuk madrasah. Kalau kita ikhlas menyedekahkannya, ta eta mah bakal jadi rezeki abadi yang akan dipetik hasilnya, diambil buahnya setelah kita meninggal. Nah, artinya di luar yang 3 itu masih milik, belum tentu jadi rezeki. Bapak gaduh 10 hektar tuh dicekelet. Ya, katuang teu, kapake teu, disodakokeun teu, eta mah milik. Geletuk maot kawariskeun. Kaparake ku barudak cantak tuh. Cantak tuh. Ya. Aya nu kawariskeun teu kapake tuluy we da tanahna dileuweung. Ya. Ada buah-buahan tidak ternikmati. Kapake henteu da liburan di leuweung jang naon. Ya, apalagi sudah punya 10 hektar, dah hirup di kota ge beunghar, dah jadi pejabat, eta mah cul. Termakan tidak, terpakai tidak, tersedekahkan tidak, geletuk maut, di akhirat tetap akan dihisab sebagai pemilik. Nah, ini saran dari saya, Pak. Saran dari saya. Kalau Bapak Ibu ditakdirkan hidup makmur, sudah usia begini, tanah di mana-mana bagikeun. Saheula anak incu eta ge mun gaduh. Ari teu gaduh mana jeung ngabagikeun. Ya, bapak gaduh ting sabaraha kapli. Ya. Diangge henteu, dikontrakeun henteu, disedekahkeun henteu, geletuk mah dihisab urang. Saran dari saya lamun seueur kaangge henteu, sok mangpung keneh mah masih aya. Mun barudak can baroga iman tuh sok barang umpan. Saat barudak kabeh pada kabeh jara di jelema eueuh nu jadi juri. Ka incu atuh. Incu lagi can gerte uyang sih kapling-kapling tak ieu jang incu. Nu anak kahiji incu anjeunna kana kadua. Incu ge usah abi geus baradag maraju kabeh sarjana eueuh nu jadi tukang becak. Ya. Karai-rai atuh.
Atuh geunang sadrai diberean kan supados raos. So, kalau kita sebagai orang yang hirup teh aduh ngontrak we terus ku lanjut dibere tong ngontrak wae. Tuh aya imah di Batu Nunggal hiji merek kok. Raos teh, Pak? Raos, raos pisan sami. Batur ge dikitukeun ku urang raos. Bapak mobil segenep-genep nu dipake ngan hiji tah nu lima teh bikeun ka si bungsu. Bikeun atuh raos kan supados raos. Sok nu gaduh aya ulah dikeukeuweuk syarat tapi men keneh bagikeun ka barudak anak ibu saudara-saudara utamakeun dulu saudara-saudara karena sedekah terbaik itu kepada kerabat. Ya, tadi mah emut saya katanya Abu Thalha ya. Sesudah turun ayat Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan pernah mendapat kebaikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan harta yang kamu cintai. Dan Allah Maha tahu berapa harta yang kamu infakkan, aku tahu. Tak Abu Thalha mah ngadamu kitu izin. Suping ka Rasulullah, Rasul, saya malu dengan ayat ini. Saya belum pernah menginfakkan harta yang saya cintai. Rasul, saya punya kebun banyak, tapi kebun yang paling saya cintai kebun Bairuha. Yang lega dan tidak pernah gagal panen karena pengairannya bagus. Rasul ku abi bari diinfakkeun kanggo kepentingan fisabilillah. Saur Rasulullah bah nah kitu bahasana. Bah nu urang mah waduh kebun Bairuha rek diinfakkeun muhun Rasulullah. Nyaan Abu Thalha, nyaan Rasul. Ka mana diinfakkeun kumaha Rasul? Cek Nabi ulah maka ka kaula. Kan anjeun teh loba dulu. Ya, loba dulu raripu. Kumaha kitu? Dulur anjeun heula. Kitu Rasulullah mohon. Sok rai raka sok bagi. Tos dibagi sakapling ewang, aya keneh sesa, nembe bisa bilih kitu. Sok salajengna tuh kadituna lenyaplah di akhirat anu kitu anu geus budak dunia teh menang jabatan, ketenaran, kekuasaan ya ku Allah disempurnakan. Tapi di akhirat lenyap apa yang telah mereka usahakan di dunia dan sia-sialah apa yang telah mereka kerjakan. Sok Firaun kekuasaan dan kekayaannya menolong tidak? Tidak. Jangankan di akhirat, di dunia pun belum tentu bisa menolong semua. Belum lama ada orang kaya di mananya bilang deui. Ya, pas kena Covid yang langsung oksigennya wah lungsur Pak tak dalam hitungan hari tumbang meninggal. Ya padahal dia orang terkaya di negaranya, tapi dia tidak bisa beli oksigen walaupun gratis dari Allah. Ya dia dengan kekayaannya lamun Pulau Jawa dijual kabeuli ka jelema. Tapi sekedar oksigen saja yang gratis teu kapese. Begitu di situasi kondisi tertentu banyak orang yang kekuasaannya, tenaganya, hartanya, kecerdasannya tidak bisa menolong. Sok, nah ayeuna hadis Pak, ieu hadis panjang kita baca terjemahnya saja. Dari Abu Dar, suatu malam kata Abu Dar, aku pernah keluar. Tiba-tiba aku melihat Nabi berjalan sendirian tanpa ditemani seorang pun. Aku menyangka beliau sedang tidak suka berjalan bersama yang lainnya. Nuju hoyong nyalira, mapa wengi. Nah, aku pun berjalan di bawah bayangan rembulan. Ya, bade dituturkeun, bade ka mana ieu Nabi? Ternyata Nabi menoleh melihatku, ngaraos aya nuturkeun, "Nalieu, man hadza?" Siapa? Siapa itu siapa? Saha teh genderuwo kuntilanak teh peuting sulumbutan gitu. Nah, saur Abu Dar, abi Rasulullah sanes kuntilanak, abi masa sanes genderuwo sanes abi Abu Dar. Saur Abu Dar, ja'alani Allahu fida'aka. Rasulullah, mudah-mudahan Allah menjadikanku sebagai tebusanmu. Maksudnya kieu, Rasul entong pameng ka abi. Entong pameng. Rasul bade ka mana? Wengi-wengi nyalira. Piwarang we abi tong pameng Rasul. Anjeun haus, lamun haus calik we di bumi. Wios abi nu milarian cai.
Lamun lapar, wios abi nu milarian martabak atanapi cookies begitu. Calik we aja. Kalau Anda mau mengantar makanan untuk istri Anda, mana tuanganna? Wios ku abi we ku abi. Kitu maksudna. Nah, mun ka Rasulullah teu diwalar partarosana ta. Saur Rasulullah kieu Abu Dar kemari. Untuk ka dieu sana. Kemarilah. Abu Dar melanjutkan, lalu berjalan apa we duaan ayeuna? Berjalan beberapa saat. Nah, lantas beliau bersabda. Nah, ini Nabi ngadawuh teh ieu tah nuju proses mapah sareng Abu Dar. Abu Dar, innal muksirina humul mukiluna yaumal qiyamah. Abu Dar, orang-orang yang di dunianya dina pikiranna teh kitu we ngagugunuk harta. Tuluy we nabung we nu kapikir teh nambah jumlah tanah, nambah jumlah imah, nambah jumlah mobil, nambah jumlah aset tuluy. Saur Nabi, dia akan melarat di akhirat. Nya sok we ku bapak ibu emutan. Ini bismillahnya, ieu judul ageuna pembahasan Kitabur Riqaq. Ya, masih emut riqaq hartosna lembut, halus, lunak, jinak, kalem. Artinya memahami hadis-hadis yang begini kudu tenang. Sok Pak karos teh ku Bapak Ibu. Lamun jalmi dina pikiranna terus we, ya dunia we, geletuk mah salamet mah. Moal. Ngan kudu dipahami kan kudu kalem. Kudu kalem. Sanes teu meunang beunghar sanes. Bukan tidak boleh maju usaha, bukan tidak boleh jadi pejabat. Ngan ulah toh-tohan di dina waktuna salat, waktuna ngaji. Ya, dalam badan kita ini kan ada dua unsur, ada jasad, ada ruh. Jasad harus diurus, ruh pun harus diurus. Dengan cara apa? Belajar agama yang diselamatkan akhirat. Kalau manusia mengurus badan itu hanya jasadnya saja, jasad begitu. Itu kepada dirinya saja sudah dolim. Urus ruhnya. Ya. Jadi sekali lagi, orang-orang yang mengumpulkan harta terus ngumpulkan, beki kolot hayam tuluy beki beunghar, bakal cilaka kecuali mudah-mudahan orang nu kecuali yang diberikan kebaikan oleh Allah padanya. Beliau meniup ke kanan kemari, ke depan ke belakang. Maksudnya lalu dia pergunakan harta tersebut dengan baik. Nah, kecuali sok muka pom bensin deui, muka kontrakan deui. Ya. Terus muka usaha deui karena dalam pikirannya hayang babatu teh supados leluasa. Abi mah cukup ku toko ieu hiji ge geus. Geus sudah lebih dari cukup. Dahar kaditu ku toko hiji ge, tapi ngahaja muka grosir deui di dieu. Naon? Supados Masjid Al-Hujurat gaduh kaperyogian teh tah di dieu. Supados aya proposal teh tah di dieu. Cek orang Sunda mah aya istilah kudu boga saku dua. Nya, istilahna kan gaduh saku dua teh jadi supados leluasa. Seperti Bapak pegawai negeri, cukuplah jang kehidupan diri keluarga babai sedikit. Tapi sok loba nu nyungkeun bantosan ku abi teh hayang tapi lamun ngaganggu nu ieu ngamadarotkeun. Bari usaha kontrakan, bari usaha bisnis online. Ya. Ieu lumayan keuntunganna gede. Tangke di mana keuntungan tak ieu babagi tina ieu bagus. Sok Pak kepada putra-putri Bapak nu keur marejeuna kan. Sok ya AA teteh sok sing maraju sing baleunghar tapi dina pikiran teh ieu teh hayang babatu peryogi mangga kitu we nu kepikiran. Ya, dan begini Bapak Ibu, kalau orang suka membantu, suka menolong, suka berbagi, suka rasa ya kikituan teh rasa. Kalau dia terus seperti itu, maka Allah akan terus sediakan fasilitas bagi orang itu untuk membantu. Nu resep babantu, ku Allah disiapkan fasilitas untuk membantu. Nu males kanu babantu, moal disiapkan. Najan beunghar, padiet we moal didene fasilitas itu. Tapi nu resep babantu,
jelema eta teh biasa-biasa kekayaan, tapi resep babantu aya. Abi aya gaduh jamaah ibu-ibu. Padahal dirina ge tulunganeun, ya. Tapi dia tidak pernah memperdulikan dirinya. Kitu we orang lain tuh karunya tulunganeun kitu. Jeung ku Allah teh ditakdirkeun bisa eta si ibu eta ngabantu. Padahal dirina ge bantueun. Saya ngurus santri, Pak. Saya tidak banyak santri. Dan stressing saya ngurus santri mah eta anu kuliah di UIN, nu carakatnya di Cibiru, nu kuliah di UIN, di SM, di UNWIM, Universitas Muhammadiyah, anu lamun kos-kosan teh eungap abi jang baik, jang uang semesteran ge eungap, komo kudu kos-kosan nu tarbi, yuk di Nurul Ilmi jadi suka. Sok, teu kudu mayar di dieu. Teu kudu mikiran dahar, bisa diakeun dapur beas. Ya, mun aya kenceleng urus, sok untuk kepentingan kalian. Ngecatat bilih ke jamaah naroskeun ka mana artos kenceleng dimanfaatkeun para pengurus masjid. Ya. Jadi masjid terjaga dengan bersih, mau orang kali santri tuangna kajaga, jeung katambi ku abi belajar. Tiap subuh dan malam dibantu dengan teman-teman saya. Pangajar ke orang kali. Ya. Usahakeun ke beres kuliah keluar jadi pengajar. Jadi kenging ilmu ti kuliahan, kenging ilmu kumaha cara ngurus masjid, ngajadwal bebersih kan teu gampil gitu. Ya. Sapados kitos nikah teh begitu. Walaupun tidak banyak tos aya nu lulus teh lulus S1 bade teraskeun S2 moal sadapi bade teras ngajar sok ngajar. Aya nu nikah sareng orang Bekasi ngajar gitu. Nikah sareng orang Pangalengan itu nikah nu orang Tasik. Sabaraha dua nikah ngalajar alhamdulillah gitu. Sakedik oge jaranan teh sok sing ngajar. Beres tah kaitan sareng baba dugi kadinya, tapi urang lajenkeun dia kisahna. Nah, terus Abu Dar melanjutkan, aku melanjutkan perjalanan beberapa saat sareng Nabi. Nah, nuju dina perjalanan saur Nabi, Abu Dar duduk kamu di sini. Calitnya di dia. Entong ngilu ka ditu entong. Anjeun mah calit di dia. Maka beliau menyuruhku duduk di suatu tempat yang sekitarnya banyak bebatuan. Saur Nabi, duduk di sini hingga aku kembali tong ka mana-mana. Nah, Nabi bade kaharoh tos janjian sareng malaikat Jibril. Janjian. Urang kantos janjian sareng malaikat. Kantos sareng Ijroil. Ngan teu apal di mana tepangna. Ya, urang teh janjian jeung Ijroil, di mana tepangna? Eta dirahasiakeun. Di usia sabaraha ke tepangna? Teu apal. Dalam kondisi apa? Kita tidak tahu. Terus setelah itu beliau beranjak pergi angka kaharoh hingga aku tidak melihatnya beki tebi teka tinggallah aku sendiri. Aku sudah lama menunggu. Lami ieu ka mana Nabi teh nya teu ngurumui wae. Nah, teu lami dirinya aku mendengar ya berada di hadapan kadangu aya nu ngobrol ya. Lalu dia mengatakan jadi Abu Dar nungguan lami telami tidinya aya nu ngobrol nyarios ieu tah. Aya nu nyarios ngobrol walaupun mencuri walaupun berzina. Walaupun mencuri walaupun berzina. Naonnya walaupun mencuri berzina? Nah, saur Abu Dar ketika aku melihat Nabi, aku sudah tidak sabar bade naros ka Rasulullah. Pas Nabi ayat teh Rasulullah, semoga Allah menjadikanku sebagai tebusanmu. Rasul tong pamengnya ka abi tong pameng. Ya, Rasulullah, siapa yang mengatakan di samping haroh ini? Ya, siapa? Saya tidak mendengar seorang pun yang kembali bersama Anda. Anda teh sendiri. Tapi saya mendengar Anda tadi mengobrol dengan jelas ngobrol di hiji jalmi. Saha Rasulullah, sok tong kagok ka abi. Ya, saur Nabi Jibril. Abi ngobrol sareng jeung Jibril. Ya. Ia menampakkan kepadaku di haroh ini. Nah, saur Jibril kieu, tah Jibril teh ngawartosan, Muhammad, beri kabar gembira kepada umatmu. Siapa yang meninggal dunia di saat meninggal tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu pun, niscaya ia akan masuk surga. Bejaan saha nu maot pas maot nate
yakin bade diucapkeun bade henteu. Yakin la ilaha illallah ka surga cek Nabi. Esor malaikat ka surga. Saur Rasulullah, Jibril, walaupun umatku itu di masa hidupnya suka mencuri dan berzina. Kata Jibril, walaupun suka mencuri dan berzina. Abu Dar kaget, Rasul, walaupun mencuri berzina? Kata Nabi, iya. Walaupun dia mencuri, berzina, walaupun minum khamar. Nah, pertarusan siguring. Kana neraka heula tuh. Saur Jibril, siapa yang meninggal Muhammad di kalangan umatmu di saat maut teh yakin la ilaha illallah ka surga. Walaupun mencuri berzina, walaupun mencuri berzina. Ka neraka heula. Ke neraka dulu. Kalau ke neraka dulu, apanya yang kabar gembira? Tidak. Aya jelema borok kokok atuh pan. Berekekek brengsek begitu. Bas bade maut la ilaha illallah bubuk tanpa dosa sadaya. Luar biasa syariat Islam. Boro-boro orang Islam, orang kafir saja kan. Ada orang kafir, ateis, ngan pas bade maut aya nu nalkinan nurut la ilaha illallah ikhlas geletuk maut salah. Kan saur Nabi, ada 3 amalan yang menghapus seluruh dosa-dosa. Boro-boro nu leutik nu badag oge bubuk. 1 apa? Masuk Islam. Nu kadua bertobat. Tah orang mengucapkan yakin la ilaha itu sampai dengan bertobat. Yang ketiga berhaji. Ada orang pulang haji, ya hajinya bagus, geletuk maut salamat. Nabi pernah menalkini Abu Thalib, "Mang, ucapkeun la ilaha illallah, buru mang bade maut. Kalau mang mengucapkan la ilaha illallah, saya akan jadi saksi di hadapan Allah paman masuk Islam." Ya, mang entong sieun dengan keburukan di masa jahiliyah entong. Ayeuna we la ilaha illallah. Alimeun kadugi kana. Ya. Nah, para hadirin hadirat rahimakumullah. Begini, Pak. Di Quran ada ahli tauhid yakin la ilaha illallah tapi punya dosa ke neraka dulu. Nu ieu mah punya dosa yakin di akhirna la ilaha illallah ke surga, tidak ke neraka dulu. Nah, yang membedakan apa? Yang membedakan amal di akhir hayat. Kayak pembahasan Pak. Al-amalu bi khawatimiha. Amal-amal menjelang wafat itu penentu surga langsung atau ke neraka dulu. Jadi amal-amal menjelang wafat itu penentu surga dan neraka. Saur Rasulullah, ada orang sehari-harinya amal di surga, tauhidnya luar biasa, ibadahnya luar biasa. Sehari menjelang mati ngarasulah. Apa itu ngarasulah? Tidak kuat dengan ujian yang Allah bebankan kepada dirinya, dengan sakit-sakitan yang tidak kunjung sembuh, bunuh diri, neraka. Ke neraka. Sebaliknya, ada orang yang sehari-harinya amal tapi narakaeun, sejengkal lagi mau meninggal, dia bertobat. Geletuk maut ke surga. Tidak ke neraka dulu. Bapak Ibu pernah dengar kisah anu yang membunuh 99? Begitu kan bertobat. Disuruh pindah ke negeri anu, pindah, belum sampai geletuk mah cek Allah salam. Begitu. Sok salajengna. Nah, ini hadis yang dulu saya sampaikan bahwa Nabi itu kalau ditakdirkan kaya raya, Nabi kekayaannya bakal langsung diberikan. Tuh, di Abu Dar. Saur Abu Dar, Nabi SAW ngadawuh, "Aku tidak suka bila emas sebesar gunung Uhud menjadi milikku dan bermalam di rumahku hingga 3 malam." Begitu juga kata Abu Hurairah, Nabi ngadawuh kieu, "Sekiranya aku memiliki emas sebesar gunung Uhud, mun boga emas sagede gunung Uhud,
akan membuatku senang gembira jika emas itu tidak melewati, tidak berada di sisiku selama 3 hari. Jadi Nabi malah memboga emas loba 3 dinten CF Pak dibagi. Kan orang mah sagram ge ngagateng we di dieu 20 tahun. Nabi mah memboga emas sagede gunung Uhud 3 hari habis. Dibagi. Begitu. Tuh, kata Nabi, sekiranya aku punya sedikit saja, Nabi gaduh sagram emas, tapi boga hutang sagram, dibayarkeun. Saya punya sagram emas, cek Nabi. Saya punya hutang 1 gram emas, dibayarkeun. Bu, ibu punya utang 100.000. Terus ibu gaduh artos 100.000 nah, dibayarkeun moal? Moal wakah apa moal wakah. Di urang mah aya Pak, boga hutang 5 juta. Ya cukup besar. Ditagih mana? Kan geus janji di 2 bulan, geus 3 bulan. Nuju teu gaduh, ari mobil Fortuner. Beuteuh, kan kuleuheug begitu. Ya. Hati-hati ya. Kita akidah harus baik, ibadah harus baik, muamalah pun harus baik. Akidah ibadahnya baik, ngan hutang ka ditu ka dieu teu dibayar-bayar, anggar we goreng patut. Ya. Sok salajengna, nah ieu perhatoskeun Pak. Ini bagi saya obat pelipur lara ayat-ayat begini. Ya, kapungkur mah Pak, kapungkur nuju zaman nyantri. Ya. Habis sok mengbal di Batu Nunggal Indah. Pan lapang aya. Mengbal teh jam 2 siang nyantri. Abi kan di Gemuruh ustad-ustad nyantri mengbal dinya jam 2 tiap Jumat emut di kageheng atau itu. Panas poe itu. Ya, abi lamun ngalangkung Batu Nunggal. Ieu imah jurig hungkul. Ya. Bisa ngalamun iraha batur jiga urang. Ya. Terus tos nikah gitu abi di yayasan bumi 4 x 5 meter. Ya, dapur didinya tuang didinya TV didinya lumayan sakitu ge da teu ngontrak lumayan dinikmati we. Terus lamun emut teh pun bojo hamil jalan-jalan ka komplek ya ningali batur imah iraha batur jiga urang. Eta ku geuningan orang-orang di luar Islam nu kalupur hungkul tapi dibaleungharkeun nah hanya abi mah nyantri. Abi mah sok diajar Quran tapi kita bareta mah kitu. Tapi pas maca ayat ieu ternyata urang Pak. Urang nu bakal bahagia. Tinggal. Ya, jadi lamun urang lihat orang-orang dolim, jelema jarahat nu ngarewa ka Islam, nah dibaleungharkeun tinggal. Ayah sabuna annama nubiduhum bihi mimali wabanin nusari'ulahum fil khairat bala yashurun. Ini pertanyaan bukan harus dijawab. Apakah mereka yang kufur atanapi orang Islam nu borokokok nu muda dunia wae lalu mendapat dunianya, apakah mereka mengira bahwa harta yang banyak, anak-anak yang kami berikan kepada mereka berarti bahwa kami bersegera memberikan kebaikan-kebaikan kepada mereka? Teh kebaikan yang kami segerakan kepada mereka? Bukan. Mereka diberi perusahaan, diberi rumah hebat, mobilnya bagus-bagus, tabungannya can deposito di bank anu. Itu kebaikan yang kami segerakan? Bukan. Layas urun, mereka tidak menyadarinya. Eta teh istidroj di Allah. Kalau orang kufur terus jahat, ya, ka Islam eta ku Allah teh bakal dibeungharkeun. Dimajukeun. Belum bahasa sing kuring mah ngarah teu kagok di akhirat, ngalepkeun ka neraka. Ya jika Firaun, ya, jahat beuki ana rabbukumul a'la tuluy dijayakeun. Tuluy. Jadi itu bukan kebaikan yang disegerakan. Mereka punya pabrik, mereka punya anu, itu bukan kebaikan yang disegerakan, bukan. Kan mereka tidak menyadari. Nah, beda dengan yang ini. Lihat 5 ayat ke bawah.
Beda dengan orang-orang yang hidupnya selalu berhati-hati karena takut azab Tuhan mereka. Dagang hati-hati, tengah halalkan segala cara. Jadi pejabat hati-hati, jadi pembisnis hati-hati, jadi seorang istri hati-hati, jadi seorang ibu hati-hati lantaran siap yakin azab Tuhan. Terus mereka pun orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Percaya kalau saya jujur ada surga. Percaya lamun abi teu jujur bakal ka neraka, makanya saya tinggalkan ketidakjujuran. Terus orang-orang yang tidak mempersatukan Tuhannya dengan sesuatu apapun. Terus orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut. Lamun masihan teh sieun teu ditampi ku Allah, matak masihanna nu sae. Urang teh sieun teu ditarima ari marena nu butut. Ya, lamun urang sieun teu ditampi nu sae masihan. Boro-boro ka Allah, urang masihan ka jalmi. Komo aya bapa natangi sareng istri bupati, abi teh hoyong masihan hadiah ka istri bupati, masihan hadiah, ari hadiahna liwat hasil ditampi moal. Coba lamun hadiahna cincin berlian ditampi moal. Tah kitu ge lamun urang infak hoyong ditampi ku Allah nu sae. Ya. Terus ya karena mereka tahu sesungguhnya mereka akan kembali kepada Tuhan mereka. Tah nu kieu ya, yang selalu apik hidupnya, iman ke Allah, tidak menyekutukan, selalu berbagi. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum fiha lahasabiqun. Mereka itulah yang bersegera mendapat kebaikan-kebaikan. Tanu ieu nu segera. Mereka itulah orang-orang yang segera memperolehnya. Ini yang saya pernah sampaikan dulu Pak, sebelum-sebelumnya. Ya, entong bosan berinfak, bersodako, jadi ahli masjid, jadi ahli ngaji. Jangan bosan berjamaah di masjid. Nah, surga teh sakedak deui. Sakedak deui. Ya. Guru kita Pak, Ustaz Nur Mutakin sudah meninggalkan kita lebih dahulu. Yang sudah ngajar di sini, Ustaz Nur Mutakin. Ya. Kita sedih, saya sedih Pak. Saya adik kelasnya, saya juga muridnya. Ngawulang sareng abi di Istiqomah. Abi heula anjing-anjing, beliau agak siang mentepang teh, sing sehatnya, sing sehat. Anjeun mah tara teu damang Pak belajar Pak. Abi nu sok sering karaos mah lambung anjeunna bajaranna sakalian teu damang pas langsung ka kelenjar getah bening. Telat gitu. Jadi tidak asalama karios sangkian teh TB. Nah hanya teu damang wae pas dirongsen anu wah kanker tos stadium 4. Ya. Kita sedih, keluarganya sedih, tapi beliau itu tersenyum. Dan Ustaz Nur mah ti santri keneh solehna teh yang apa? Ya, soleh ti santri keneh, tawadu nate ti santri keneh. Tawaduna sanes tara mawaduit kali. Tawadu kumaha tara mawaduit kali. Ti santri keneh. Jadi teman-temannya pun kata mah soleh ti santri keneh. Taranya rios kasar, kalem, ya rapi wae sobat teh Ustaz Dede Tasmara. Sobat nanti ya rangkum sami. Sok salajengna taeta ya. Orang-orang begitulah yang akan segera mendapat kebaikan. Mereka itu akan yang segera memperolehnya. Apa kebaikan di sana? Surga. Nah, dah surga teh sakedak deui atuh. Berapa lama lagi? Ya. Dari satu sisi sedih orang yang ditinggalkan, dari satu sisi dia tersenyum. Ya. Urang kita lamun urang solehna bertahan terus jadi orang baik bertahan, geletuk maut, keluarga kita menangis, teman-teman kita menangis, kita mah tersenyum. Nah, surga ditinggali. Tuh, kami tidak membebani seseorang melainkan menurut kesanggupannya. Pada sisi kami ada kitab yang membicarakan kebenaran dan mereka tidak akan dianiaya. Sok, lamun soleh dibayar moal didolimi pembayarannya. Di bejaan teh orang kafir, tetapi hati-hati orang kafir bal qulubuhum fi ghamratin min hadza wa lahum a'malun min duni dzalika
hum laha amilun. Hati orang kafir di dalam kesesatan memahami kenyataan ini tidak mau tahu. Ya, jelema lamun geus kabeungkeut ku dunia tidak mau tahu. Pak, lamun hoyong apa-apa, sumber segala kekufuran, sumber segala kemaksiatan adalah urusan dunia. Urusan dunia. Dan mereka banyak mengerjakan perbuatan-perbuatan buruk. Selain dari itu, mereka tetap mengerjakannya. Apa yang mengikat mereka melakukan itu? Dunia. Nah, saur Ibnu Uyainah, mereka yang kafir tidak mau melakukan iman dan beramal soleh, padahal seharusnya mereka bisa melakukannya. Bisa. Orang Islam Pak, nutara sholat, tiasa sholat. Tiasa itu. Tiasa. Nutara ka masjid, nutara berjamaah, tiasa ka masjid berjamaah. Tiasa. Tah nu hese teh ngajarkeun kumaha supaya biasa sholat. Teh ka mah hese. Kumaha ngajar masyarakat orang Islam supaya biasa ka masjid berjamaah. Teh ka mah tegak. Orang kafir tidak bisa sholat, bisa. Ngan kumaha nanamkeun akidah supaya biasa sholat. Nah, nu terakhir yang disebut kaya yang sesungguhnya mah ada kaya hati. Saur Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, laisal ghina an kasratil arad. Bukanlah kekayaan karena banyaknya harta, bukan. Tapi kekayaan yang sesungguhnya mah kaya hati. Ya, abi emut Pak. Tapi dongeng ti guru sih. Ada seorang ya aya Pak Haji, tanahna lega, mundingna loba. Ya. Komo pas meuli munding deui sawahna ngalagaan. Nu asal mah rajin ka masjid, rajin ngaji, ayeuna mah cul da wah sawahna urusan. Cul ya. Ya, tak aya jamaah naros ka ustadna. Emut teh Ustaz Abdullah. Ustaz eta Pak Haji eta nya ayeuna tanahna lega, mundingna loba. Ya, taduka isina mah teh dibagi. Ya. Matah teu aya wae ayeuna teh da kitu. Seueur urut ya kitu. Ya, loba sawah tak Ustaz Abdullah ngawala. Ya. Nya cor jamaah eta nu beunghar pisan haji eta. Saur Ustaz Abdullah, haji eta mah lain beunghar, jelema loba uruseun. Ya, lain jelema beunghar gitu mah, jelema nu loba uruseun. Anu beunghar mah, ya, nu beunghar mah. Waktuna kerja, waktuna ibadah, waktuna ngaji. Saya perlu dengan dagang anu, tapi ieu kan Allah nulungkeun sumpi tanu kitu nu beunghar. Merasa cukup dengan yang ada. Cukup dengan yang ada. Najan gaji saminggu 100 juta cukup abi mah insyaallah. Toh sakitu Bapak Ibu nu tiasa kapihatur, nu bade ngadeudeuh ngarojong mangga. Sok, da fokus hidup mah bukan kaya atau miskin, bukan jadi pejabat atau pengusaha, fokus hidup mah. Sok mangga nu hoyong jadi pejabat mangga ieu mangga. Ngan fokus nama hidup mah lain kaya, fokus mah dina proses urang proses hidup teh dina kasolehan sanes eta. Ya, proses hidup kita dalam kebenaran, dalam kesolehan. Mau jadi pegawai negeri, mau jadi pejabat, mau jadi pedagang, mau jadi apa saja. Lamun dina kasalahan tinggalkeun, lamun dina kasolehan keras. Hasilnya kalau kaya syukuri, kalau tidak tetap kaya malah jadi miskin, sabari, begitu saja. Tos sakitu ya Pak, nu tiasa kapihatur, hapunten bilih aya kakirangan kalapatan. Selamat berbahagia, semangat hidup, ya. Salam baktos ka keluarga sadayana, mudah-mudahan ditambih rezekina, diberkahkeun hidupnya, dan mudah-mudahan COVID-19 segera berakhir. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.